Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dinten ayeuna tiasa tepang deui dina mata kuliah telaah kurikulum. Materi anu bade didugikeun nyaeta kurikulum dan perencanaan. Masih sareng simkuring Opah Rofiah MPD selaku dosen pengampu mata kuliah. Di dieu aya wangunan ngeunaan kurikulum. Sababaraha wangunan ngeunaan kurikulum, saleresna masih keneh ahli anu ngajentrekeun ngeunaan wangunan kurikulum. Mung di dieu Ibu bari medarkeun 3 wangunan kurikulum. Nah, anu kahiji aya nurutkeun Richard dina Sundayana. Kurikulum dihartikeun salaku program pangajaran anu miboga tujuan pangajaran, bahan ajar, prosedur pangajaran atawa pangalaman diajar, pikeun ngabantuan peserta didik atanapi murid sangkan bisa ngahontal tujuan pangajaran. Ngalian ti eta alat evaluasi pikeun ngahontal tujuan pangajaran anu dirumuskeun teh kahontal atanapi henteu di akhir program pangajaran. Nah, salajengna anu kadua ieu nurutkeun Permen nomor 18 tahun 2005. Nu hartina kurikulum teh mangrupa rarancang jeung peraturan anu miboga tujuan, eusi jeung bahan pangajaran sarta cara anu dipake pikeun papagon dina ngalaksanakeun kagiatan pangajaran sangkan bisa ngahontal tujuan pendidikan. Salajengna anu katilu nurutkeun Sundayana, ditilik tina sisi perencanaan, kurikulum bisa dijentrekeun salaku nyokot hiji kaputusan ku sababaraha ahli nyaeta ngambang kurikulum, ahli metodologi, ahli materi, jeung ahli penilaian, kaasup di jerona nyaeta aya guru. Nah, ayeuna wangunan ngeunaan perencanaan. Nah, perencanaan pangajaran teh mangrupa lengkah-lengkah anu baris dilakukeun ku guru di kelas sangkan ngabantuan peserta didik atanapi murid ngahontal tujuan pangajaran. Eta wangunan perencanaan secara umumna. Tuluy wangunan perencanaan teh biasana namana perencanaan teh diaplikasikeun kana RPP nyaeta rencana pelaksanaan pembelajaran. Nah, RPP di dieu mangrupa rencana kegiatan pembelajaran tatap muka pikeun sakali pertemuan atanapi leuwih. Nah, eta anu disebutkeun RPP. Salajengna RPP dimekarkeun tina silabus pikeun kagiatan pangajaran sangkan peserta didik bisa ngahontal kompetensi dasar. Nah, dina kurikulum 2013 RPP teh mangrupa pangajaran anu langkung jentre deui anu di jerona aya hiji materi pokok atawa tema nu patalina jeung KIKD. Nah, eta aya dina kurikulum 2013 KIKD-na. Aya materi pangajaran, aya indikator, aya tujuan, kagiatan pengajaran, penilaian, alokasi waktu, jeung sumber diajar. Faktor-faktor anu jadi tinimbangan pikeun guru dina nyieun sarancang pangajaran atanapi RPP kitu. Anu kahiji nyaeta karakteristik peserta didik. Nah, guru kudu apal kana karakteristik peserta didik.
lantaran nu namina peserta didik beda-beda karakterna, aya nu cicingan, aya anu aktif, aya nu hiperaktif, sareng sagala rupa. Salajengna nyaeta aya standar nasional pendidikan. Nah, guru kudu apal kana naon sih eusi tina standar nasional pendidikan. Standar kompetensi lulusan kumaha, standar prosesna kumaha, standar isikna kumaha, sareng sagala rupa. Salajengna nu katilu nyaeta guru kudu apal kana metode jeung strategi pangajaran. Nah, metode pangajaran naon bae sih nu baris dipake? Nah, metode ceramah deui, nah metode diskusi, tanya jawab, jeung sagala rupina. Strategina bade berbasis pendekatan siswa atau nanti lingkungan sareng misalnya. Nu kaopatna nyaeta guru kudu apal kana media jeung teknologi informasi dan komputer kana kita. Nah, di dieu nu namina media mangrupa alat pikeun si siswa bisa nyangkem eusi tina materi anu dibikeun ku guru. Ku kituna nu namina media eta kedah kreatif, kedah ngirut. Anggot ayeuna sagalana tos berbasis IT gitu ya. Janten media jeung teknologi kedah diutamakeun. Salajengna anu kalima nyaeta aya alat penilaian. Nah, guru bade nganilai siswa ku cara kumaha sih? Bade saputos kumaha bae gitu ya. Penilaian di dieu aya secara sikap, aya pangaweruh sareng aya kaparikeun. Naon bae atuh anu disebutkeun pangaweruh nyaeta kognitif. Prasikap nyaeta afektif sareng kaparikeun nyaeta psikomotor. Nah, nu pamungkas guru ge kudu apal kana sarana diajar. Lingkunganna juga kumaha. Nah, ayeuna dina proses pandemi ieu sarana diajar nu dipakena naon sih? Lamun misalkan juga aya tatap muka di kelas. Komponen kurikulum jeung perencanaan. Nah, di dieu aya 4. Anu kahiji aya tujuan, kadua aya eusi, katilu aya proses, sareng nu kaopatna aya penilaian. Tujuan upami ditilik tina kurikulum, tujuan teh mangrupa tujuan kurikuler atawa tujuan umum. Dina kurikulum 13 anu di jerona ngawengku kompetensi inti jeung kompetensi dasar. Jerona aya sikap, pangaweruh, sarta kaparikeun. Nah, dina perencanaan tujuanna langkung heureut deui, langkung spesifik. Sarta anu di jerona teh mangrupa mata pelajaran nu tangtu. Jadi upami kurikulum ditilik tina tujuanna mah mangrupa aya tujuan umum, aya KIKD-na, terus pas dina perencanaan mah tos langkung lebet kana mata pelajaran tujuanna naon sih gitu. Salajengna nyaeta nu kadua aya eusi. Nah, ditilik tina kurikulum ngawengku mata pelajaran anu dikelompokkeun jadi struktur kurikulum. Nah, ieu sumberna tina KIKD, disebutna aya KIKD. Upami perencanaan nembongkeun bahan kajian atau bahan ajar anu eusina aya dina mata pelajaran eta dina perencanaan. Upami eusi kurikulum mah struktur kurikulumna upami perencanaanna nyaeta bahan ajarna naon dina eusi eta mata pelajaran. Katilu aya proses. Nah, proses kurikulum jadi leuwih ngajentrekeun secara umum ngeunaan mere saran, pamarekan, sarta metode anu bisa dipake dina proses diajar jeung pangajaran. Upami dina perencanaanna proses kagiatanna teh nyoko kana
pamarkan jeung metode nu langkung spesifik. Upami kurikulum dijentrekeun metode pangajaran nu baris dianggo teh ieu. Upami pas bagian perencanaan mung dicandak hiji atanapi 2 metode pangajaran. Terus anu kaopat, penilaian. Nah, ditilik tina kurikulum, upami penilaian dina kurikulum ngawangku rarancang pikeun nilaina juga kumaha sarta laporan peserta didikna kumaha cara nganilaina. Sedangkan dina perencanaan mah nyebutkeun pake pamarkan naon, penilaianana teh teknikna naon nu dipake dina nganilaina sarta alat penelitian atanapi penilaian naon sih anu dianggo. Nah, ieu aya patalina antara kurikulum jeung perencanaan pangajaran. Nah, jadi aya tujuan pendidikan nasional, aya kesiapan peserta didik sareng naon nu dibutuhkeun. Gitu. Aya kesiapan peserta didik, jadi aya standar proses. Upami dina standar pendidikan nasional aya standar kompetensi lulusan, kerangka dasar kurikulum, struktur kurikulum, nah handapna aya standar bersih. Dina kebutuhan aya standar penilaian. Nah tadi opat fokus ngeunaan standar proses, standar eusi, standar penilaian, sareng standar kompetensi lulusan kita aya patalina anu dihandapna engke bisa ngahasilkeun silabus, tuluy RPP, sareng pembelajaran anu akhirna aya penilaian. Kurikulum 2013 aya dina Peraturan Pemerintah Nomor 32 Tahun 2013 anu netepkeun ngeunaan struktur kurikulum atas dasar pengelompokan mata pelajaran. Struktur kurikulum 2013 kabagi jadi SD, SMP, sareng SMA. Anu SD aya mata pelajaran pendidikan agama, pendidikan kewarganegaraan, bahasa, matematika, IPA, IPS, seni dan budaya, pendidikan jasmani dan olahraga, keterampilan atanapi kejujuran sareng muatan muka. Kitu deui dina tingkatan SMP, MTS, SMP, LB aya pendidikan agama, pendidikan kewarganegaraan, bahasa, matematika, IPA, IPS, seni dan budaya, pendidikan jasmani dan olahraga, keterampilan, sareng muatan muka. Nu katilu kurikulum tingkat SMA nyata ayana pendidikan agama, pendidikan kewarganegaraan, bahasa, matematika, IPA, IPS, seni dan budaya, pendidikan jasmani dan olahraga, keterampilan sareng muatan muka. Nah, sadayana nu tiluan ieu nu sami ngeunaan struktur kurikulum. Anu ngabentenkeunana engkena upami dina tingkatan sekolah menengah atas mah aya SMA sareng SMK. Muatan peminatan akademik SMA atanapi MA. Nu kahiji aya matematika jeung IPA atanapi ilmu pengetahuan alam. Terus anu kaduana aya IPS, ilmu pengetahuan sosial. Nu katiluana aya bahasa jeung budaya. Nah, biasana mung aya 3, tapi dina aturanna tiasa 4, nyaeta nu kaopatna peminatan anu sahijina. Lajeng muatan peminatan kejuruan SMK atanapi MAK. Aya 8, nu kahiji teknologi jeung rekayasa, 2 kesehatan, 3 seni kerajinan jeung pariwisata, 4 teknologi informasi jeung komunikasi, 5 agribisnis jeung agroteknologi, 6 bisnis jeung manajemen, 7 perikanan jeung kelautan, 8 peminatan sejen anu diperlukeun ku masyarakat. Mung sakitu anu tiasa kapihatur, mudah-mudahan aya mangpaatna. Pamugi
Urang tiasa tekan deui dina lowongan salajengna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.